Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan hari ini kita bisa bertemu lagi di acara pengajian rutinan. Alhamdulillah, semoga apa yang kita niatkan menjadi bekal amal ibadah kita kelak di akhir yaumil akhir nanti. Semoga amal ibadah kita semuanya senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu, marilah kita simak lagi dan kita kaji lagi apa yang telah diuraikan oleh para ulama melalui kitab-kitabnya. Baik, kita lanjut saja. Faslun arkanus sholati sab'atun asara. Ari rukun salat eta aya 17 perkara. Anu kahiji nyaeta bil qalbi lil fi'li. Nyaeta niat dina jero hate. Niat dina jero hate kana migawe salat. Wa yu'ayyinu zata sababi jeung kudu nangtukeun kana salat anu ngabogaan sabab. Seperti kana salat istisqa atawa tahiyatul masjid jeung lianana. Wal waktu jeung waktuna seperti duhur atau asar. Wa yanwil fardiyati fil fardi. Jeung kudu niat fardu dina salat fardu. Ulah urang niat salat fardu tapi niatna salat sunnah. Eta teu cumpon kana rukuna. Wa yaqulu bihaitsu yusmi'u nafsahu. Kulli ruknin qaulillahi Allahu Akbar. Jeung kudu ngucapkeun sakira-kira kadenge ku sawara sorangan. Cara sakabeh rukun bangsa qauli. Wa huwa sani arkaniha. Jeung anu kaduana ari eta Allahu Akbar teh. Eta rukun anu kadu. Rukun anu kadua, rukun Allah, rukun anu kadua. Rukunan cenah eta nu disebutkeun Allahu Akbar teh nyaeta rukun bangsana bangsa qauli. Kudu hade ngucapkeunana, kudu teteg kana tahdid-tahdidna, kudu naon tah? Kudu pasehat jeung kudu kadenge ku ceuli. Ulah nepikeun urang lalahudan teh ya kadenge Allah ngaheos sedangan teu jelas ari kitu mah kudu kadenge judulna mah kudu kadenge nyebutkeun Allahu Akbarna ku urang kana ceuri nya sebab gunaon eta teh rukun qauli salah sahijina anu dipardukeun tina bag-bagan salat bila mana rukun atuh tadi teh salah sahijina atuh teu endah atuh kaituna kumaha endah mentak tadi teh orangnya kayak tama aya ahli-ahli qiraat kudu sebenarnya tadi teh belajar tajwid deui sing hade urang cara ngucapkeun bae ge. Rukun qauli nyaeta salah sahijina bangsa ucapan nyaeta kalimah Allahu Akbar. Anu katiluna nyaeta al-qiyamu fil fardi ala qadiri. Tah, nu katilu mah ye aya rukun sejen. Nu katilu mah nangtung dina salat fardu ka jelema anu kawasa. Tah, kumaha cenah pertanyaan kumaha cenah anu lumpuh atuh diuk. Tah, kumaha cenah mun nyangigir atuh mangga. Eta mah salat mah ku fardu-farduna neuk ku kumaha ge. Jadi bae tapi aya syarat. Syaratna nu kumaha cenah eta aya
aya uzur teu bisa nangtung diuk teu bisa diuknya ngigir ngedeng terus nangkarak teu bisa ku nangkarak ku kiceup teu bisa ku kiceup ku isarah teu bisa ku isarah ku hate teu bisa ku hate di disolatkeun geus karek ngumumkeun bae nya eta mah teu saking ku pardu-parduna nyaeta milampah pagawean salat. Anu kaopatna nyaeta qiraatil Fatihah bil basmalati wa tasdidat. Kaopat maca Fatihah serta bismillah. Jeung kudu tasdid babacaan urang teh. Maca Fatihah teh sarua bae eta ge salah sahiji rukun bangsa qauli kudu nasdid kudu ngena gitu lah tah. Sebab mun teu ditasdidkeun tadi teh eta dina mun teu ditasdidkeun seolah-olah tasdid eta aya huruf anu kembar. Mantak tasdid kudu beunangkeun tina Fatihah. Ieu mah tadi teh maca kitu-keun Bismillahirrahmanirrahim bismillah ngacaprak jeung sajabana. Terus jeung kabelah dituna model tina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bae kapan lobana mah kapan ya kana abudu atuh tasdidna atuh leungit tasdidna atuh kitu-keun maknana kaitu robah tandana lamun geus makna namun iya kana abudu teu ditasdidkeun teu dihadekeun teu dibenerkeun atuh nyembahna berarti urang lain ka Allah melainkan kana matahari. Mantak sing hade tina babacaan ge telah katasdid di bangsa-bangsa kauli. Wa muawalatuha wa tartibuha wa ikhrajul hurufi minal makharijiha. Jeung kudu tuluy-tuluy jeung tertib jeung ngaluarkeun huruf tina makhraj. Teuh nya masyaallah eta kudu bener urang tadi teh nejakeunana nyebutkeun tadi teh ha di mana, ha leutik di mana, hamzah di mana. Kapan lolobana kapan asal we antara kha jeung ha sok deuk disarwakeun bae. Model sin aya sin di urang mah di kapan aya sin gede aya sin leutik. Cirina sin gede nu kumaha aya cenah nu aya titikan teh. Anu aya titikan ge aya, tapi huruf sa. Kade eta ya perbedaan. Huruf sa ari sa mah eta tung leta. Huruf sa aya huruf sin, aya huruf shin. Tah, dina bahasa Arab mah kitu. Sigana sarua tapina berbeda gitu. Atuh maknana ge robah deui bae. Berarti cenah kudu kumaha urang. Atuh tadi teh urang setik-setik urang belajar atuh sami bae di dieu urang masih keneh loba ka diajar sabenerna mah. Atuh mun nyaritakeun masalah kaparduan salat rukun salat masyaallah bae. Mun diaji di jero-jero elmuna urang hayang katarima salat masyaallah. Gampang urusan salat ditarima sawaktu mah atau takbiratul ihram mah urang mah. Tadi teh jauh urang takbiratul ihram ge tadi teh cek teh rukun pan nya. Allahu akbar jeung nyebutkeun Allahu akbar ge ulah dipanjangkeun ro'na soalna tadi teh ya umpamana ge Allahu akbar kade teh ulah nepi ka kitu urang mah najin dibedaskeun ge kunaon sebabna. Lain nuduhkeun keagungan Gusti Allah eta mah nyebutkeun Allahu akbar ro nu bari dipanjangkeun terus bari dikenceng digedekeun dikandalkeun rona eta teh bakal ngaromah kana makna. Jadi maknana urang tah Allah sapertos bulu gede cenah tah. Badi kumaha cenah eta teh mangga eta mah ku urang ari can ieu mah atuh mangga bae lah teraskeun bae.
alangkah baikna atuh bari diajar ka saha mangga tah seueur ustad seueur kiai atuh dongkap wae tah mah teu kedah ka dieu ge seueur kapan dinu sejen nya. Ulama urang alhamdulillah komo Banten mah alhamdulillah nomor hiji kayakinan cek abdi gitu lah keyakinan di Banten mah alhamdulillah keukeuh jasa orang-orang Banten masyaallah nabe kiai-kiai alhamdulillah seueur di Banten teh nu kasebut kiai-kiai langitan Banten alhamdulillah masih kena seueur alhamdulillah sapakanya abdi gitulah alhamdulillah sok silaturahmi teka ciri jalmi nama sugantah cek peribahasa sanes kiai kuclak ternyata samarnya jelema nu geus tadi teh anu geus deket ka Allah mah anu geus bagus kana perkara ibadah henteu gujug-gujug ngapirkeun teu gujug-gujug ngamusyrikeun teu gujug-gujug nyalahkeun ka batur jelema ahli-ahli Allah mah masyaallah nabae bagus akhlak bagus ilmu bagus lampah bagus ibadah tah eta jelema-jelema anu tadi teh geus peribahasa deket ka Gusti Allah marifat manehna ka Allah apal kana ilmuna Allah loba ayeuna jelema nu gujug-gujug tadi teh teu puguh karuh ka batur musyrik we musyrik nyalahkeun total ngabidah komo geus usim na teh zaman kuari mah mantak orang tadi teh tina perkara masalah babacaan megeh tadi teh orang kudu sing hade kudu keluar tina hurufna aya hak-hakna huruf eta teh aya hak-hakna huruf seperti orang maca la ilaha illallah ge kapan tadi teh ulah rasa ting menyon penyon kana bibir kade kitu nu mana cenah teh ari nu kitu teh ari huruf la ilaha illallah tah aya jero letah kumaha ngucapkeun la ilaha illallah latihan aku mah cenah yang geura bisa kumaha ganjel jeung korek tanaon teh supaya ulah robah ya urang bibir supaya ulah robah ya bibir kadang-kadang muji la ilaha illallah bibir ka mana sagala ka mana kudu nepi urang kana hak-hakna huruf kana makhrajna nya nu salajengna nyaeta urang kudu tartib tina perkara rukun teh tartib teh di dieu mah jadi asupkeun rukun nu mana nu tartib teh nu disebutkeun tadi teh ngaheulakeun anu ti heula mandirikeun anu pindeuri kumaha cenah tah eta umpamana ieu nu ti heula naon tah tadi teh urang niat heulakeun kurang niat heulakeun niat maca takbiratul ihram eta maca takbir Allahu akbar tartib karak niat takbir ngadeg maca Fatihah rukut tumanina itidal tumanina sujud lungguh tumanina tak salah jangan nu sekali itu tumanina di urang masuk hayang gegeraan bae Allahu akbar Allah ka mana tumanina na kapan nu kumaha sih tumanina nya bener ka mamatnya urang kapan tumaninah na belah mana ya tah sedangkeun nu disebut tumaninah teh tumaninah nu kumaha nu anteng ulah nepikeun salat ge siga nu kasima siga nu dibom ku Inggris doang neuk perang jeung Israel bae salat ge guar arek ka mana sedangkeun tumaninah laleungitan aduh masyaallah nabenya Allahu akbar aduh gitu. Masya Allah nabenya urang mah tadi teh dipake coba dipake tah salah sahijina tumaninah sanaos kitu ge teh tumaninah di dieu mah rukun nu ngaran rukun lamun ditinggalkeun berarti salatna batal teu jadina naon mah coba tah tapi ari cenah hate urang geus manteng ka Gusti Allah mah lain di acara cenah atuh mangga bae tah begitukeun ari masih keneh cek peribahasa anu ngamenangkeun nu sejen mah cenah eta cenah tumaninah cenah dileungitkeun atuh mangga bae yang ada urang mah alhamdulillah nuturkeun cek peribahasa ulama urang coba ku urang dipake ilmuna
ulah hanya tadi teh sekedar urang nyalahkeun kasaha ka batur sedengkeun awak sorangan mah tadi teh kontrol akhirna urang padahal mah adeuna ge urang jaga paeh moal urusan jeung batur mah tapi urusanna jeung jasad urang keneh malahan ya urang geus rajin ibadah aya nu disebutkeun keterangan nyaeta jelema-jelema anu entah muflis naon cenah cek sahabat cenah ka Kanjeng Nabi ku Kanjeng Nabi tanya naon cenah ari nu muflis teh jelema-jelema anu muflis teh nyaeta jelema-jelema cek sahabat ya kahijina mah cek sahabat cenah nu muflis eta jelema nu ka pasar tapi teu boga untung ka pasar mah ka pasar dagang mah dagang usaha mah usaha tapi na untungna eueuh nu aya buntung muflis mah nya naon cenah cek Kanjeng Nabi di jawaban kieu cenah ieu cenah nu muflis mah kieu jaga mah engke bakatna jelema anu muflis mah nyaeta jelema anu getol tina ibadah jelema anu getol tina sodaqoh tapi manehna dolim ka batur engke jaga tah bakal tadi teh dituntut tah urang rajin ibadah ge jadi urusan perkara duniawina tadi teh mantakan urang kudu sing selesaikeun boga hutang umpamana boga hutang jutaan sabaraha selesaikeun urusan dunia selesaikeun ulah nepikeun ke jaga di akhirat eta nu ngahutangan urang nepi ka nuntut ya boga hutang teu sapira 10.000 datang ka akhirat kurang poho ke jaga di akhirat ih nagih eta jelema ulah gagabah ih di dunia mah cenah henteu nagih ke jaga di akhirat tangguhan bae mungpang aju masih mending cek peribahasa anu ngahutangkeun ka urang teh ahli ibadah coba mun ahli maksiat waduh neuk dikanarakakeun cenah kumaha Gusti ya cenah abdi pangrasa mah boga ceng-celengan keneh cenah di mana nu di dunia naon nya tah eta aya jelema cenah nu mana ngahutang ka abdi teu barai cenah ahli ibadah cenah eta mana teh jelema tuh jakeun ku luyur kapan ku malaikat dikiring mana ieu lain jelemana ieu cenah sidang heula Pak wah tidinya lah jawaban urang moal bisa ngabohong ge moal kudu bisa ngabohong tanya cenah umpamana ka Mamat cenah jeung ka Eka tah ka Eka boga hutang kana ka Mamat cek Eka teh nginjem cenah nginjem duit ka Mamat cenah 10.000 umpamana hampura aya nu boga ngaran Eka ye kabawa-bawa nya CS nya eta cek ka Mamat cenah yeuh cenah naon tah bere tapi eta teu dibayar-bayar ku Eka tah masyaallah bae teu dibayar-bayar datang ka itu Mamat ahli ibadah ye ahli ibadah nu ngahutanganana eta datang ka Eka eta ahli ibadah Mamat eta nu ngahutanganana datang ka akhirat da geus disiksa tah ieu Mamat teu keula cenah we keula cenah boga ceng-celengan dunia ya sabaraha 10.000 cenah 10.000 cenah ya boga ceng-celengan di mana tuh cenah ka Mamat ieu cenah ka Eka cecek Mamat ya kana Eka geus nama Eka kadak kucuk neuk ka sorga ka dieu sini cek malaikat come here sini aduh cenah naon malaikat we parah da ka mana ya pen sorga cenah ka itu kela anu ngageroan sah tuh cenah Mamat cenah aduh cenah ieu geus nama eta ka Mamat keur murungkut we kapan digodaman kapan eta masyaallah jedor tapak ngagebugan ka Mamat nepi ka bengkak awakna ya ayeuna ge nya nepi ka gede sampekeun tadi teh ya setelah tidinya ngobrol bae di cek malaikat ya kayak maneh cenah boga ganjaranan cenah ka ka surga atuh cenah abdi mah ahli ibadah di dunia ge salat zakat puasa haji na weuh pol we pokona mah surga we cenah pokona alhamdulillah ditarima cenah tapi cenah maneh boga masalah ieu jeung ka Mamat keula selesaikeun heula cek Mamat keula cenah
kula ya loba dosa ya cenah, kula disiksa, dia buka heula boga hutang, aing rek nagih hutang dia. Waduh, sedangkan di akhirat mah eueuh duitan. Eueuh di akhirat mah, mantakan dunia mah tadi teh datang ka ditu mah eueuh hargaan. Boga Fortuner 10 ge eueuh, boga duit 10 karung ge moal itu moal bisa diojolan. Waduh, kumaha carana jeung ngojolan tadi ditu? Tah, tadi teh amal ibadah urang tadi teh bakal dibikeun. Bakal dibikeun kana jelema anu nuntut urang. Kumaha cara nuntutna? Selama tadi teh masih jelema ieu masih keneh disiksa mah. Nuntut pada teh hutangna mah saeutik. Geus cenah abdi mah bayaran we cenah ku ibadah ieu cenah ku ibadah salat cenah. Atuh kapan teh pincang pan eta. Waduh. Sedangkan orang tadi terdolimna loba jasa ka batur kumaha cenah urang mun hampang leungeun sagala jeung sajabana. Aduh, masyaallah bae sarua bae eta ge urang tadi. Kulantaran tadi teh urang kudu sing hade jeung papada nya. Tah eta nu disebutkeun jelema-jelema muflis, jelema anu rugi tina perkara ibadahna, teu menyelesaikeun urusan hak duniana. Hak akul adamina teu diberesan, tapi alhamdulillah ya aya di urang mah nalika aya nu maot ge sok aya bae pihak-pihak keluarga anu siap nanggung jawaban kana urusan perkara dunia. Alhamdulillah di urang mah pangaruh naon? Aya kiai, aya ulama tadi teh aya nu resep keneh ngaji, aya nu resep keneh nukakeun kita. Alhamdulillah pan lah urusan perkara dunia mah selesaikeun ku urang di dunia tuh. Cenah eta masalah Allah na bae eta urusan perkara dunia lah. Ja buktina urang mah ngomong-ngomongkeun di akhirat teh eueuh duit acan eueuh, tapi ku urang di dunia pake kahayang. Aneh mantakna aneh. Eueuh jadi itu mah, tapi urang tadi teh sanajan cek peribahasa orang duit teu pake kahayang tapi orang hirup keneh nu ngaran di dunia. Berarti masih keneh butuh kana duit. Nah, butuh kana duit, tapi diniatan ku urang kade urang salah niat. Salah niat teu kumaha? Boga duit geusan ibadah bekal ibadah. Ulah tadi teh boga duit gejang meuli mobil. Teu jadi moal jadi ibadah. Aya jadi siksa leuheung mobil ngameulina kontan mah lamun ngiridit sawarana gelentin dit cenah ngaranna dit ya kiridit ya. Geus urang teraskeun deui tadi kamana-mana bae urangnya. Aduh. Masyaallah eta masyaallah aya tartibnya ngaheulakeun anu heula mandeurikeun anu pindeuri. Tadi teh mun tina wudu teh mengeulakeun ngumbah leungeun mandeurikeun ngumbah suku, ulah tibalik imah ngumbah suku heula kakarak ngumbah leungeun. Tah eta ngaranna tertartibnya. Ieu anu ngaran tartib teh tadi teh nu diheulakeun ulah cek peribahasa sujud heula kakarak takbiratul ihram. Jadi kudu kumaha cenah teh tadi teh urang kudu tartib segala ge nya. Kudu tertib rajin ngantri nu heula mah sok ngantri teh di urang sok aya sosorobot kumaha tah mun sosorobot mun keur ngantri ge urang kesal beurnya ibadah atuh ya kitu itu bagus ibadahna malahan teu ditarima bisa jadi mun ngomongin ibadah mah kita mah keur bag-bagan ngantri BLT nya yang tartib ngaluarkeun huruf tina makhrajna beuh masyaallah na bae eta makhraj yang hurufnya wa adamul lahnil mukhilli bil makna jeung ulah petal anu ngarobah kana makna seperti ngadomahkeun ta na amta atawa dikasrohkeun barisna maka eta batal. Tapi sapirakunanya zaman kuari kitu jelema sangkan abdi bae kitu sangkan abdi jelema kuari mah geus parinter. Abdi mah kabeh ge parinter. Mustahil teu pinter.
nyaho lah jakuari memarau HP kapan dari Sabang sampai Merauke, dari anak kecil sampai orang dewasa nyaho karena ngerana Fatihah, terkecuali luar di Islam jakuari HP aya pendidikan nukari itulah ilmu koskari itu tapi karik daek na berenya Insyaallah na bae tadi teh salah be orang tadi teh model ngadomahkeun atapi ngasrohkeun ge atuh batal salat ge kapan tapi marda iya gitulah marda teu teuing gitu ya teu berat teuing sebab kuari mau asana gitulah Islam kuari kana macam-macam Fatihah mah atuh insyaallah komo nyaksikeun teh nya penonton sekalian mah atuh geus tahfidz kabeh beurnya Fatihah mah ti leutik tapi na sanajan tahfidz ge tadi teh kudu disorogeun sebab tadi teh urang kudu ngaluarkeun ti makhrajna tina hak-hakna tina sahurup-sahurupna jeung tina tasdid-tasdidna urang kudu jadi teh kudu nyaho kudu tartil soalna nan Fatihah ge ayat Quran Al-Quran warotil tartilan Quran dari tanya macana kana Quran kudu kumaha atuh kudu tartil maca Quran dong maca koran ngeunang aya teh nya garanyang-garanyang rapi tapi alhamdulillah hari daek mah alhamdulillah mah keur daek macan alhamdulillah daripada macam-macam teu endah maca-maca Quran bagus bae eta ge nang urang tadi teh ngudag abdolan ngudag anu bagusna ya orang tadi teh mun meuli peuting ge kapan nu ku ieu mah moal dicokot beurnya anu barolong teh nya meuli peuting mun dikadung moal dicokot beureun ada teh bukan urang nyilihan gitu anu bagus insyaallah gitu lah hade bae nang sok rugi cenah ge lamun urang asal nyokot bae ge meuli kado doang nu heueuh gitu horeng nu buruk dicokot tah gitu wa yahrumul lahnul ladzi lam yukhilla wala yubtilu jeung haram petal anu henteu ngarobah kana makna tapi henteu ngabatalkeun mah seperti ngaropakeun ha alhamdulillah jeung patah dal nak budu al khamisur aruku bil an yanhaniya bihaisu tanalu rohatahu rukbataihi anu kalima nyaeta ruku nyaeta kudu dongko sakira-kira adeg dampal leungeun dua nana kana tuur tah ruku tah bangsa ruku teh bangsa pilih pagawean doang ngangkat leungeun tah sunah eta sunah ngangkat leungeun urang tah baina udunain di antara dua cepil ieu kitu tah Allahu akbar ulah sana Allahu akbar bah gitu masyaallah na bae eta ge ngangkat leungeun sarua bangsa naon ngaranna bangsa pagawean bele ruku tah model naon tah nangtungna eta bangsa pilih artina bangsa pagawean cenah mun anu tadi mah nu talapud tina Fatihah mah nyaeta bangsa qauli bangsa ucapan tah urang kudu bisa ngabedakeun eta mana bangsa pilih nu mana bangsa qauli nya nu mana bangsa qalbi tina salat ge urang kudu nyaho nu mana anu sunah anu mana anu wajib pan anu sunah berarti henteu ge teu naon cuma tadi teh urang hayang kan urang mah pas tabakil khairat berlomba-lomba di jalan kebaikan jadi ngudag anu bagus ngudag anu baragusna ditambahan henteu asup sunah ngangkat leungeun nya sok aya bae kan cuma mun di Mekah mah dongeng mesti marakah abdi can pernah mantakna ieu dek nyaritakeun masalah bag-bagan haji ada can pernah ka itu mah kagok urang aduh ada risin teh ya
karena dongengna kayak itu bisa pajak ecek sebabnya umpamana kieu mun ngadongengin ka Mekah bege umpamana bujangan nerangkeun masalah kawin manehna bujangan keneh dan nyaho tah samaneh kas kitu mentakan mun modal santri atau ustad wayahna lah ulah waka nerangkeun rumah tangga manehna can rumah tangga ya bisi kos kitu lah tinggi lah nerangkeun cenah kana deket bagan haji cenah munggah hajina ge encan teh pernah cenah ka ditu jeung umroh segala ge can pernah ya tapi ulah leutik hate sebab ibadah tadi itu ya umroh jeung salat bege neuk ngabogaan persamaan naon cenah tah urang ulas deui nya nu kamari-kamari rukun Islam sabaraha cenah eli mah pan nu kahiji syahadat urang dina munggah haji aya teu syahadat pasti jeung yakin aya baca syahadat urang dina munggah haji terus urang jeung salat aya tah katungkul kabeh ku salat ya nu kaduana salat bukti tina pagawean salatna aya nu 3 rakaat aya nu 2 rakaat aya nu 4 rakaat munggah haji ge aya pagaweanna lempar jumroh segala tadi itu ya sa'i segala eta pagaweanna ku puter 7 teu puteran sopa marwah dulu lari-lari kecil teh ya sarua salat ya pagawean dina haji dina haji zakat dina salat sarua bae ya bersih urang teh bebersih tungkul dina salat jeung eta teh jeung syahadat eta ngahiji hampir sama nyaris sama gitu lah persnya udah bersamaan bae lajuna mah salat dina syahadat eta katungkul kabeh karena salat ge asup ka mana tah dina salat aya kabeh nya kahiji urang syahadat 2 dari salat katilu zakat naon cenah zakat dina salat ge aya dina syahadat teh ya ari disebut zakat teh bebersih zakat eta bebersih tina harta wa ima tina tempat atuh ngubah piring atuh bisa jadi disebut jadi teh zakat kamana zakat hareng ngepel ya main zakat mandi horeng geus eta mah tah zakat eta piharti dan nama bebersih cuma orang ngomongkeun zakat condongna pikiran eta jeung otak kana duit bae laju bae padahal mah tadi teh pihartina nama nu ngaran zakat teh nyaeta urang bebersih dohir maupun bebersih batin ya kudu bersihan mendakan kunaon tah ku zakat artina bersih zakat puasa dina salat aya puasa aya dina salat aya puasa eueuh caritana keur salat cenah ke lain ngoglas aya sok di pertengahan jalan sok aus pannya nalika waduh cenah rakaat kadua sok aus yang nginum heula atuh batal salatna pannya zakat puasa atau munggah haji geus puguhna tadi tina salat ge aya nu kahiji urang niat salah sahijina banyak mikot ya niatnya dilamlam jeung hiji deui teh hilap tah soalnya can ka itu sih mun aya nu ngongkosan mah siap bae kayak itu ya tangguhan bae nya dugaan bae gitu lah aya bae hiji dua hayang teu kuat ka Mekah nang ieu waduh masyaallah bae can aya duit tah ari duit mah aya alhamdulillah can aya nu ieu bae gitu lah can aya nu mawa lah can aya nu mawakeun duitna insyaallah orang niatkeun bae tadi teh nya supaya bisa kabehan orang munggah haji umroh ibadah di ditu nya
tina rukun Islam tadi teh tina salat aya kabeh muka-muka haji tahalul segala macam beberes natanya aya alhamdulillah. Eta ge bagi munggah haji bagi kanu mampu. Nu mampu cenah nu kumaha nu mampu mah nu siap bekalna nu sehat awakna insyaallah. Insyaallah eta malahan sapalihna ulama mah anu ngabijakeun bisa jadi wajib hukumna. Eta rukunya masyaallah bangsa-bangsa pagawean. Nu kalima nyaeta rukunya eta kudu dongkok sakira-kira adeg dampaleungeun duanana kana tuur. Tah berarti ieu kana ieu adeg adeg. Ieu mah ulah asal nempel bae, kadang-kadang sok manggih urang mah kana bitis ka dieu. Hah? Lain mun ruku teh kitu tah. Nya lain kana tuur, lewat di dieu lah. Tulang kering. Cek urang eta kumaha sih kitu keun nya. Panjang teuing heuh nya urang sangkan bagus we panjang teuing leungeunna beureun ge. Can panggih beureun ku nu kari teh can panggih. Padahal mah tadi ketentuan mah tadi kudu adeg kana tuur nya. Asa disebut tumaninah bihi biqadri subhanallah tah aya deui bela tumaninah. Tumaninah nyaeta nu kagenep yakni anteng dina ruku kalawan sekedar maca subhanallah tah subhan sakedeung wae teh kudu saking ngeunah-ngeunahna tumaninah ieu kayak 2 jam ngahaneng bae molor orengan mah sia mah tumaninah rasa teuing cenah ieu tah ade tah kebal teuing tumaninah cek kiai ge cenah urang salat kudu tumaninah nu kumaha nu anteng geus maca teh kudu tahiyat teh anteng cicing tumaninah ajeg tah cicing bae tumaninah rasa teuing kebal teuing oreng molor sa tumaninah ulah kebal-kebal atuh sakira-kira urang maca subhanallah tah udag meureun jeung urang mah nu halal hadir di dieu mah alhamdulillah salatna geus gararaga geus tileutik diajar tahfiz kana salat mah. Komo nonton mah alhamdulillah doang nanya. Geus gararaga jeung jararago. Salatna geus. Seak. Eleh pesawat mah kitu kan. Ku gararancang na salat. Nya. Padahal mah di dia aya menuturkeun eta salah sahijina tumaninah teh salah sahijina rukun. Lamun salah saji rukun ku urang ditinggalkeun maka salatna ge batal. Rukun tah tumaninah ge nya. Masyaallah na bae. Yakni anteng dina ruku kalawan sekedar maca subhanallahnya. Nu saterusna nyaeta asabiul i'tidalu bi an yang tasiba qaiman. Anu katujuh i'tidal nyaeta ancek nangtung sakumaha tadi memeh ruku. I'tidal. Ancek gitu cenah dong siap gitu tah. Ieu mah kadang-kadang Allahu Akbar asal kieu ngalempreh. Ulah gancang-gancang teh rada direureuhkeun i'tidal tumaninah. Ya. Nu katujuh nyaeta anjeug nangtungna sakumaha tadi memeh ruku. Asaminu tumanina tufihi eta nu kadalapan tumaninah dina i'tidal atas yang sujudu marotain kasalapan sujud 2 kali sujud orangnya di an yadoa jabhatahu ala musolla maksyufatan nyaeta tarang sinah adek kana anggota dina buka ulah
kahalangan tah tina ieu teh ye natarang ieu sing adek ye tapi ulah adak-adak teuing lain naon bising aya ieu teh di dieu naon ngaranna dong aya urut tapak bohlam teh dua beda teh heeh zaman koreng loba tah harideung teh tapak sujud jadi nya natarang heeh mana ieu tah wah masa sih belah henteu urang padahal isin urang mun eta lain urang nenta aya nu ngomong gitu deh wah tapak sujudna natarang tadina dong ieu teh nya dong nu bungah gitu nya dia omong gitu paling penyakit eta bungah ge nya bungah di alam gitu ngapung ujung-ujungna bagus ya rajin ya salat mah eta tapakan catarangna ge nah hanya kalau ujung-ujungna naon gagahnya heuh cenah dong jebur monyet astagfirullahaladzim eta lana tarang waduh gitu kan hayang kalem teh cenah dihirup cenah dia kumaha cenah eta sujudna dipantog-pantogkeun bener kana eta kana sajadah gitu mah beureun salatna ge tilokna ieu nya tilokna sajadahnya di jalan raya na aspal beureun tah heeh heeh masyaallah na bae gitu pohara teh tapak sujud cek wehna bersinar cenah oh jadi Ultraman meureun di dieu teh tarang titit beureun nya kejaga di akhirat jadi lampu meureun cek maranehna mah masyaallah na bae tah aya nu boga kayakinan model ka itu keun belah tama amal manehna nya urang mah geus lah ulah pikiran ku ari mah tadi teh naon urang ngurusan awak urang bae heulanan keun batur mah heulan nu penting urang ulah terpengaruh ku nu kararitu bae lah urang mah alhamdulillah di urang loba keneh kiai loba keneh ustad jeung tanyaeun tapi teh ustad-ustad jeung bere di urang jararago aja sama Allah na bae kiai jeung kiai kina komona tadi nu ti payun diceritakeun masyaallah eta aya di urang mah kiai-kiai ge aya disebut kiai langitan segala macam pan kiai langitan mah jelema-jelema tadi teh mustajabud da'wat doana ge langsung dijabah dikabul ku Gusti Allah Subhanahu wa taala jelema-jelema nu deukeut ka Allah jelema pilihan Allah Subhanahu wa taala ya masyaallah na bae tah gagah eta nu kari teh tah henteu kabita henteu bungah cek peribasa di alam henteu sedih ku dihina kiai langitan nu hayang ki alam mah tuh nu hayang di alam jadi kiai hayang di alam kiai darat dah mah deket kana buhaya darat loba nu hayang kalem sorban ge kapan dipake opat tak kiri kanan natuur segala dipasangan di sorbanan 5 nya jeung udang-udang hiji insyaallah eta endek make susunahan cenah apa endek dagang si eta insyaallah na bae urang mah tadi teh di alam bae moal lintuh dihina bae moal puru tah geus urang ulah hayang kalem bae lah judulna mah segala perkara ge ibadah bae ka Allah aya nu ngalem atuh gitu ngalem ulah ka aing da ka itu ka dunia aing geus kitu bae urang mah tadi teh nya rasa awak sorangan ku ada sebab jaga mah urang paeh perhitungan moal awak jeung batur jeung sasaha jeung awak urang heula ieu kabeh anggota awak urang kapannya cek dina surat yasin teh mah kapan al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun dina surat yasin kapan tanya dikunci sungut urang mah dikunci pertama nanti dikunci atau kapan sungut mah kapan loba jasa ngabohong nama Allah berkelit jika itu segala macam jeung sajabana cek anu kieu kitu sungut kalakuana engke mah jaga masyaallah na bae eta ti luhur sausap rambut ti handap sausap dampal bakal nyaksian jadi CCTV tah ke mah awak urang teh kabeh jadi CCTV urang sanajan sungut teu ngaku we cenah umpamana kieu Mamat ngalacau teu bebeja kanu bogana umpamana bener tante sih umpamana ieu mah umpamana aju kapan ditanya kok sungutna ngajawab pertama mah ditanya heula mat pernah cenah ngalacau baturnya
sungut mah ih cenah urang geus bebeja ka nu bogana cek anu bogana we cenah dek jeung bogana bager ieu berkelit teh berkelit. Tah nalika ngomong kos kitu eta beungeut kabeh muruluk dagingna kade sia asal ngajawab kos kitu muruluk beungeutna ngabohong teh ya moal kudu ngabohong. Sungut pertama hujah sungut samemeh dikunci ditanya keneh ditanya heula pana nang eta lah tiap ngajawab muruluk daging na beungeut kabeh opong deh jadi ditanya deui berkelit teh sungut ku pinter-pinterna teh jelema pinter tina ngomong pinter tina ngeles alabatan bajai. Masya Allah naba eta murulukna beungeut urang Masya Allah dagingna nyesa kapan mata segala raragagan bah Masya Allah naba tiap urang ngajawab jawaban urang judulna mah membela diri di ditu mah teu bisa pan membela diri ku sungut teu bisa Masya Allah naba ngeri eta bila hayang terang tina riwayat eta aya dina kitab Qurtubi mangga pilari belah nyalira aya dina kitab Qurtubi mangga. Masya Allah nabae etanya tiap-tiap orang ngejawab mantakan cek surat Yasin mah sungut ke sampai ka dikunci tadina kan pala kusieun-sieuna kumaha sih kapinteran kaluar kabeh bahasa di ditu ge bahasa di ditu sarua kabeh nu teu sarua urang kuari teu bisa bahasa Arab teu bisa bahasa Inggris urang Inggris, urang Aceh, urang Ambon, urang mamana bae gitunya, urang Banten, urang Serang, urang Pandeglang, urang Bogor, urang Bandung, kabeh datang ke itu mah ngomongna ku bahasa Arab. Wah, cenah kurang mah teu ngarti cenah bahasa Arab ya kudu belajar ya bahasa Arab di ditu. Jeung ira cenah ngejaga. Di ditu mah jaga dibere ngarti ka Allah. Dibere ngarti, nang teu dibere kitabna doangan meureun ge. Salawan cina perhitungan jaga mah. Diberi ngarti ku Gusti Allah di ditu kana bahasa-bahasa di ditu beda ganti lain uang aing lain dia aing deui kemah dari itu lain bahasa atuh di ditu lain di kapan lain alamnya. Masya Allah nabai ngeri mantakan mun nyaritakeun perkara ibadah ku urang tadi teh loba keneh dina awak urang tadi teh sampah anu aya dina awak urang komo eta mas runtahna teh diurusan teh disapukeun ku urang teh Masya Allah na bagi eta na otak runtah malulu kapan ngaji di mah hayang dibayar bae runtah eta ge sarua bae piceun nya sumbangan ka masjid hayang disebutkeun bae runtah eta na hulu piceun paingan ieu doa teh dijabah bae ku Gusti Allah sing horengan eta pabalatak runtah aya di dalam otak ngeres otak pikiran duit jeung duit be dunia jeung dunia bah ih aing mah dia mah eueuh pokona mah eueuh arah-arahan dunia mah di ditu mah aya dunia nu manfaat aya nu mana nu dijieun sodaqoh ku ahlina leuheung ahlina rek keneh mun areueuh deuk naon fungsina eta duit sakamar teh ya deuk naon mun aya kuari bawa ka dieu duitna jeung kula. Aduh. Masya Allah nabaya tadi ditu maunya. Ieu runtah dina awak bener cek beureuh cek biaya teh. Runtah eta bahasa-bahasa wali. Ya. Runtah eta bahasa-bahasa wali. Urang mah sok disepelekeun bahasa runtah eta. Naon cenah cek wali teh mah? Erna ria, una ujub, enna nipak, tekna takabur, takna takabur gitu. Hakna hasud eta mantak disingkat ku para waliullah mah jadi runtah. Ngerihnya ngadengeun namun kalebah dinya mah urangnya beuh Masya Allah salat cenah ieu dina ieu ge diterang-terangkeun jauh keneh sabenerna mah ieu urang kanu nyaritakeun kana perkara nu bakal kahareup mapaesan awak sorangan bae ge nu eta lah nu tadi naon tah ngaranna tina rukun salat
fardu salat, wajib salat, sunah salat, nggak batal jeung sajabana bagi orang leuk ieu mah tadi teh orang hanya sekedar nya tuh masya Allah na beta minta karunya Gusti nu agung ya awak disiksa sing horeng jaga mah disiksa orang tadi teh bakal jadi saksi leungeun suku kabeh mun ngalakonan pimaksiateun eta kabeh bakal ngalaroceh kapan cek suku teh heuh cenah Gusti ieu abdi nu ngalengkahna ge cek leungeunna abdi Gusti abdi nyolokna ge abdi nu ngobetna ge tah pamuda tah abdi nu ngobetna ge sungut pokona moal kabeh ikut campur jadi saksi dina awak orang ngontakan tadi teh orang tadi balik deui nya kudu kumaha cenah urang teh cenah teh meungeus lobakana perkara-perkara cek udah penguasaan istighfaran ku urang mengpang urang hirup di alam dunia istighfaran dibere umur orang ku Gusti Allah nu masih kena cek jag waringkas ulah loba ting dipake maksiat ulah ngajurung kana maksiat coba eta awak dibawa jurungkeun kana pengajian nya ari urang ngarasa rumasa bodoh mah jurungkeun kana pengajian jurungkeun kana perkara-perkara anu diparentah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala jurungkeun kana naon anu geus dicontohkeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jurungkeun awak urang giringkeun nafsu ulah digegeu teuing nya nafsu mah masyaallah bae nafsu mah masih kena awak hirup keneh mah moal bisa dipiceun nafsu mah ulah diteundeun dina jero hate nah ari geus di mana cenah set ari nafsu mah teuneun dampal leungeun ulah sok dibawa kana jero salat masyaallah nabanya iya masya Allah lebah keneh pisan ya gitu kan tumaninah bege nuka genep anteng ta nuka 7 iktidal nyeta anceg nangtung sakumaha tadi memeh ruku ta asa min atumaninah pihi nuka 8 tumaninah dina iktidal atas sujudu marratain kasalapan sujud 2 kali bi an yad'a jabhatahu ala musallahu maksufatan nyaeta tarang si andeg kana anggota salat dibuka ulah kahalangan naon-naon sanajan cenah eta aya nanti aya rambut sa lembar ge tadi teh bisa ngajadikeun bisa nyebabkeun urang kana batalna salat yeuh padahal doang kula ge lamun mulai sok aring geus mantakan dikikil bae na mata oh bering peci ieu buuk sing hade gitulah mantakan ulama-ulama sok diudengan teh tadi teh ngajaga buuk bisi eta ulah anu ngahalangan salembar ge malahan tadi teh punten-punten urang sok make sorban ge tadi teh nya mun pangsujud urang kahalangan ka nu naon anu dibawa tina awak urang sarua bae tah sok sorban teh nya sok ngewel panjang teh ngaju urang salat beju sorban udah gue kahareupeun urang kana pangsujudan ngahalangan sarua bae tah ge ya mentakan pake sorban ge tadi teh urang si rapi ulah nepikeun tadi teh urang sampai kahalangan tepak sujud urang wa mutasya kilan biha jeung nurutkeun sabeuratna eta tarang ulah digusruk sabeuratna tarang urang bae tadi teh urang balik deui paingan aya nu kari teh tah tarang sampai rosa teh nya atuh kepan lain sakumaha sabawana awak
eta mah ku pada dikieu gusruk soalnya gitu dah dong bedul gitu dah gusruk-gusrukeun meureun ge ah sajadah salat dari aspal di jalan aspal meureunnya tapi keun we lah eta mah amaluna amalukum amal amal lain lah gitu kan kumaha maneh bae gitu kan loba teuing teh nu kari tu ngadalil ngahadis tapi na jeung bari jeung teu pararuguh lain endek cek peribahasa ngahijikeun Islam nu kitu endek ngacak-ngacak Islam nya bid'ah segala jeung tek bengek eta mah lain endek ngahijikeun Islam aya urang mapan al Islam ya'lu wala yu'la Islam teh cek wah agama nu pang bagus nu puang luhur-luhurna nantah Islam eta al Islam mukmin lahul mukmin Islam muslim jeung muslim eta sadulur eta mah muslim lain sadulur cek manehna beureun doang lain sadulur urang kapan tadi Islam mah sadulur manehna mah kana dulur muslimna ge ngakapirkeun ngakupurkeun ngamurtadkeun gebleg panu kitu mah jelema gebleg ari sa muslim keneh mah cek peribahasa beda paham seeutik mah atuh ulah waka ajumen muslik bae musyrik ulah waka ngamusrik ka batur ulah waka ngaharam heulan ke heulanan tempoh heula ya buah-buah mah batur tadi teh aya kil atanapi keterangan tinu kitab anu sejen ieu mah laju bae tahlil bid'ah mulud bid'ah jeung sajabana dia nek jadi naon dia kitu kan dibid'ahkeun kabeh mah beak proyek ustad ulah sok kikituanannya ari maneh boga kayakinan kos kitu mah geus keur maneh hungkul belah ulah sok mamawa nu sejen ngacak-ngacak teh ngaranna ulah nepi ka dinya nya atuh amaluna amalukum belah gitu kan amal sia amal aing gitu kan penting mah aing ge boga guru dia ngaguruna tadi teh kasaha budak India gitu mangga bae gitu kan sarukan meureun kitu nya wa yad'u syai'an min rukbatihi wa min butunihi asabi'i rijlaihi jeung kudu diadegkeun tuur duanana jeung beuteung ramo sakudu sakaduanana tikelkeun nu mana tah suku teh yeuh suku jari jemari teh ya kudu ditikelkeun ku urang ulah sok dijemberkeun bae tah pan panggih pannya urang kama teu apal tadi kan jadi apal gitu eta masalah jempol suku bege ja kudu ditilepkeun sing rapih adab-adaban salat teh nya seueur pisan masyaallah ulah ngajember bae kudu ditikelkeun jempolna terus tah tidinya dibarengan tumaninah niat al asiru tumaninatu fihi nu kasapuluh tumaninah dina sujud ge urang kudu tumaninah kudu sing anteng katanya keur sujud ge ulah unyang aduh gitu kan leungit tumaninah kenanya diantengkeun heula tadi sakumaha cenah kebelna sakumaha urang tadi maca subhanallah nalika maca subhanallah teh sakitu tah kebelna diukurna kitu nya nalika urang maca subhanallah sakitu waktuna tina tumaninah tah ka-11 diuk antara dua sujud nah diuk asani asyara tumaninah fi aya di bae kudu ka-12 tumaninah dina eta diuk asalisu asyara julusu li tasyahudil
akhir wa ma ba'du. Ka-13 diuk tahiyat akhir jeung sabadana yakni sholawat jeung wayah salam. Nah, kapan eta kurang maca sholawat gitu tadi teh. Bisa dirobah-robah make salat nu lain. Nah, kudu kumaha sholawatna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sholli ala Ibrahim. Karena make salawat Ibrahimiyah. Lajengkeun ka itu urang maca doana. Loba ta doa-doana variatif kita mah. Ari tina doana mari sholawat nama salat Ibrahim nu biasa ku urang kabeh ka umum kapake mah nya. Sebab gunaan hiji suatu penghormatan ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Ar-rabi'a asyara tasyahudul akhir. Fayaqul nu ka 14 tahiyat akhir maka ngucap at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Dupi sadayana kahormatan anu berkah sareng sadayana salat anu sae eta tetep kagungan Allah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Dupi kahormatan eta tetep kalinggihan salirana heuy Kangjeng Nabi sareng rahmat Allah sareng berkah-berkah ti Allah Subhanahu wa taala. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Dupi kasalametan mugi-mugi dipasihkeun ka kaula sadaya sareng ka hamba-hamba Allah anu pada soleh. Urang ngadoakeun nya keur salat ge sing horeng mah muslimin muslimat ge nya. Nah, ya tala ketina keterangan ge nya urang keur maca sholawat begitu. Kemana cenah tadi teh nya assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ngadoakeun dupi kasalamatan mugi-mugi dipasihkeun ka kaula kan kana jelema nu salatna sadaya enta salamet kepan urangnya di dunia urang mah hayang salamet atuh di akhirat hayang salamet tadi deui dina salat urang ngadoakeun eta minta salamet ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jeung sakabehna sareng ka hamba-hamba Allah anu pada soleh tur solehah. Beuh eta masyaallah kapan gagah jasa eta ngadoa eta. Teu ngawiji-wiji neuk nu susah neuk nu bodoh kitu kabeh eta anu nu saroleh mah tadi teh didoakeun ku jelema-jelema anu daek nilampah pagawean salat khususna ka umat Islam. Itu wajar Islam mah jaga eta kabeh asup ka surga wajar. Alhamdulillah secara tidak langsung doa nu teu karasa teh urang sok dipake tina jero salat ge. Sok dipake pan ku urangnya. Alhamdulillah eta doa tidak langsung gede ganjaran teu karasa tah. Teu ngomong-ngomong ieu itu. Jadi ikhlas eta mah nya benernya. Real eta mah. Jadi urang ngadoakeun teu ngawiji-wiji muslimin muslimat. Mukminin mukminat masyaallah bae. Ieu orang yang dina salat ge aya lah urang ngadoakeun batur supaya sing salamet di dunia wa ima di akhirat. Nang ieu lah anu pada soleh cenah. Anu teu soleh kumaha ieu? Waduh, teu eta mah nah nyiar ieu beureung nya. Nah nyiar nah tobat heula anu can soleh mah. Ari nu saloleh mah insyaallah kita doakeun salamet kabehana. Asyhadu an la ilaha illallah nyaksian kaula kana sanyanyana henteu aya di pangeran anu wajib diibadahan kalawan hak angin Allah sawiji. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammad Rasulullah jeung tegasna kaula satemen-temenna junjungan kaula sadaya Muhammad eta utusan Allah.
Al-khamisu asyara salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Anu ka-15 nyaeta urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqalluha Allahumma sholli ala Muhammad. Eta anu pangsaeutikna maca sholawat eta maca Allahumma sholli ala Muhammad, pangsaeutikna maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammadin asadisu asyara salamu wa aqalluhu salam alaikum. Nu ka-16 nyaeta wayah salam seeutik-seeutikna nyaeta assalamu alaikum. Pangsaeutik-saeutikna maca salam tina salat assalamu alaikum. Asabiu asyara at-tartibu. Nu ka-17 nyaeta tartib anu heula diheulakeun, nu pandeuri dipandeurikeun tah eta teh nu disebut ngaran tartib. Masyaallah eta menyaritakeun perkara masalah salatnya alhamdulillah tadi teh ya. Ieu salat masyaallah na bae loba jasa cek peribahasa kil-kilna ge parentah-parentahna ge eta salat masyaallah na bae loba jasa. Urang carita dongeng saeutik ieu tina masalah tina salatnya. Salat anu pertama dipigawe teh nu keur kanggengnya Nabi Isra teh nyaeta urang nu dipigawe teh salat naon? Salat dohor. Salat dohor teh salat naon? Salat dohir. Nu pertama dibuktikeun nyaeta nu pertama urang milampahan salat eta ku Kangjeng Nabi eta baheula geus mi'raj teh nyaeta salat dohor. Nyata salat teh ngabogaan aya Kangjeng Nabi Adam kapannya. Salatna Nabi Adam mah baheula eta salat subuh. Ngadongeng tina riwayat tina Imam Rafi'i ya. Qala Rafi' kanat subuhu salatu Adam. Parantos ngadawuh sapa Imam Rafi'i tos bukti apa salat subuh eta salatna Nabi Adam Imam Rafi'i. Wa duhur salata nyaeta salat duhur mah nusok dipilampah ku Nabi Daud salat duhur eta. Jadi kerjaman nabi-nabi nu ti heula ge geus aya pagawean nu ngaranna salat nang eta keur Nabi Adam mah subuh begitulah. Ieu doang Nabi Daud ge kapan dohor bae kapan salatna ge. Ya. Disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadilah 5 waktu subuh, dohor, asar, maghrib jeung sajabana. Ieu mah urang nganyahwakeun ieu teh anu dipilampah salat teh duhur eta subuh eta salat Nabi Adam, dohor eta salatna Nabi Daud, wal asru jeung salat asar eta salatna Nabi Sulaiman. Salat asar keur Nabi Sulaiman ge salat geus aya. Nabi Sulaiman mah salatna kapan tara asar doang. Aya deui wal maghrib jeung ari salat maghrib eta salatna Nabi Yakub. Salat Nabi Yakub. Jeung wal isya. Salat isya eta sangkan urang mah salat Nabi Isa lain keulanan. Urang mah sangkan lain pan nya. Bentang-bentang ngaranna hampir neuk sarua. Da mah lain. Wal isya salatna eta salat isya eta salatna Nabi Yunus. Tah. Salat Nabi Yunus baheula masyaallah nabayanya Nabi Yunus kita urang ngabogaan salat lah nya. Nang salatna salat isya. Eta tetep nya
kabeh eta ku Kangjeng Nabi urang ka Kangjeng Nabi Muhammad teh disampurnakeun jadi aya 5 waktu. Ya ai intahana ieu teh. Wa'lamu sholat tajibu bi awwali waqti wujuban muwassa'an falahu takhir. Yang kanyahokeun ku anjeun sanyanyana sholat fardu eta wajib ya di awali waktu dina awal waktu. Jadi mun ngadeng adan geus geura seak-seak ya ke masjid ulang urang kan lobana ngahir-ngahirkeun bae afdol udah afdolan teh sholat afdol diawali waktu wujuban muwassa'an kalawan wajib anu dijembarkeun falahu takhiru maka eta menang ka jelema apa ngahirkeun salat an awalihi tina awalna waktu ila waktin yasauha bisyartin an ya'ram nepi ka waktu anu mahi waktu kana salat bisartin kalawan syaratna an ya'zamu apa ngajam eta jelema kana mantakan orang mun tadi teh mun misalkan dek ngahirkeun atuh kudu daek ngajam urang ajamkeun gitu keun aya adan teh urang bisi teu kaburunya ajamkeun wah ngahirkeun ya kumaha cenah carana atuh tadi teh ya atuh manya teu bisa ya niatna hate Gusti abdi dek ngahirkeun salat tina Isya abdi masih keneh kalobarar di Tuhan umpamana urang keur ngaji gitu tanya keur ngaji masih keneh bae gitu keur belajar bisa gugur eta waktuna salat ku sebab urang keur tolam mangrupina sakitu bae jisim pribados kirang langkung nyuhun dihapunten pilih bisi seueur anu salah boh tina babaca tina pembacaana tina kalimah-kalimahna nyuhunkeun dihampunten sebab abdi sami jelema bodoh jelema biasa al insanu mahalul khoto nyata tempat salah jeung kalulupan dosa abdi nyuhunkeun dihampunten kituna tutup musim pribados billahi taufik wal hidayah walakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.